وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Senang main mah kebagian. Hadirin rahimakumullah, dina bahasan anu sate acana saur Allah Subhanahu wa taala la tarkabunna tobaqon an tobaq. Aranjeun kabeh bakal miti kahirupan tina hiji kaayaan kana kaayaan anu lain seperti miti anak tangga. Anjeun teh dilahirkeun ka dunia, terus anjeun tumbuh berkembang, mimiti jadi budak, terus jadi budak jadi remaja, terus jadi remaja jadi dewasa, terus dewasa kot jadi aki-aki, terus gitu balik dari ka budak. Budak kan diajar lempang, terus kot kadang hese lempang. Terus gitu anjeun bakal maut, terus gitu anjeun bakal dikuburkeun. Eta tahapan-tahapan kehidupan. Kasaksian teu buku urang tahapan-tahapan kehidupan. Kasaksian. Bahkan simkuring hirup di babakan dangeup jigana geus salalila. Buktina aya jalmi di babakan dangeup anu kasaksian ku simkuring keur leutik keneh. Leutik keneh terus ngagedean terus kawin. Kasaksian mereka kawin, geus kawin teh boga budak. Geus kawin boga budak jadi bapak. Bahkan aya anu kasaksian akhirna meninggal dunia. Eta teh hal-hal tahapan-tahapan kehidupan anu kasaksian ku urang. Maka saur Allah Subhanahu wa taala dina ayat anu salajengna fama lahum la yu'minun. Tapi naon atuh kunaon maranehanana teh teu iman ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu kitab teh ditujukeun ka jalma kafir. Jalma kafir oge ningali kana tahapan-tahapan kehidupan, tapi naon atuh sababna maranehanana teu iman ka Allah Subhanahu wa taala. Wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun. Jeung ketika dibacakeun Al-Qur'an maranehanana untuk sujud, maranehanana alim tunduk patuh, alim taat ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal ma'asyiral muslimin rahimakumullah, Allah nurunkeun Al-Qur'an ieu hanya sebagai pelengkap kanggo nyampurnakeun kahirupan jalmi. Naon margina? Margi Allah Subhanahu wa taala ketika nyiptakeun jalmi, eta jalmi teh diciptakeun secara sempurna. Lamun eta jalmi ngagunakeun berbagai potensi anu dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka yakin kahirupanana bakal selaras, bakal selasi sareng ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Urang digubrakkeun ka alam dunia teh nyanta fitrah namina. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Urang teh diciptakeun ku Allah nyana fitrah sebagai jalmi. Mana fitrah anu kahiji? Fitrah anu kahiji teh urang dilahirkeun ka alam dunia dina kondisi suci bersih. Suci bersih tina sagala dosa. Teu aya jalmi anu digubrakkeun dilahirkeun ka alam dunia tos mamawa dosa, teu aya.
eta dina keyakinan akidah umat Islam. Sok sanaos proses lahirna eta jalmi ke alam dunia teh melalui hubungan yang tidak sah, disebut geuning anak zadanya. Hubungan di luar nikah tetap anu dilahirkeun mah lahir dalam kondisi suci bersih. Anu salahna saha? Anu salahna kedua orang tua. Jadi ulah dibawa statusna oma dan tetua dosa. Beda jeung keyakinan agama lain. Orang-orang Nasrani meyakini bahwa ketika manusia dilahirkan manehna teh geus mawa dosa. Dosa saha? Dosa Adam sareng Hawa. Kan Adam sareng Hawa teh ku Allah diciptakeun di surga, dilinggihkeun di surga. Terus Adam jeung Hawa ngalakukeun dosa, ujaran nuang buah geuning dibubrakkeun ke alam dunia. Mata saur keyakinan orang-orang Nasrani dilahirkannya Isa Al-Masih, kemudian disalibnya Isa Al-Masih dalam rangka pensucian dosa manusia. Benten keyakinan dan memang benten agama. Jadi pula seutak saatnya disebut menistakan agama. Dan memang yang disebut agama mah lamun agama beda pasti aya aspek anu beda. Aspek akidah pasti beda. Aspek ibadah pasti beda. Anu kudu akur mah dina aspek muamalah pergaulan dalam kehidupan berbangsa dan bernegara. Subuh berdatang. Jadi teka asuk menistakan agama lamun urang nyebut kalau beda agama jeung urang sebut orang kafir. Memang istilah anu digunakeun dina Al-Qur'an jeung hadis seperti itu. Lamun urang nyebut misalkan agama Islamlah agama yang paling benar, itu salah. Itu sabab urang berbicara dalam konteks akidah, dalam konteks ibadah. Tapi lamun dina konteks muamalah mah urang kudu runtut raut walaupun ujing anu beda keyakinan. Masyaallah muslimin rahimakumullah, eta hiji jalmi teh fitrah teh suci bersih. Anu kadua jalmi teh cenderung tauhidullah. Jalmi teh dipasihan fitrah ku Allah Subhanahu wa taala, percaya yakin yen aya zat anu maha kuasa. Dan dia diunggulkeun di surat Al-A'raf ketika urang aya di alam ruh ditaros ku Allah, alastu bi rabbikum. Nah aranjeun kabeh ngaku yen kaula teh pangeran aranjeun kabeh, maka kabeh ruh ngajawab tidak terkecuali bala syahidna. Gusti abdi nyangkeun yen Gusti teh pangeran abdi kubrad ka dunya aya anu tetap dina kondisi iman, aya anu hilaf kana janjina ngangkeun yen Allah teh pangeran. Masyaallah muslimin rahimakumullah, nah hakikatna perintah jalmi mah ngaku ayana pangeran, ayana Tuhan, walaupun dalam pengertian umum. Jadi hakikatna teu aya jalmi anu ateis, teu aya jalmi anu ateis. Adi buktikeun ada seseorang yang mengaku dirinya ateis, kapungkur mah orang Uni Soviet. Dia ngaku aku tidak percaya Tuhan. Kemudian dia naik pesawat terbang, naik kapal. Di luhur kapalnya goyang, jika ayat gangguan. Kemudian apa yang terlontar dari mulut orang itu? Mudah-mudahan saya selamat. Muncul kata mudah-mudahan, berarti dia berharap kepada kekuatan yang besar yang ada di luar dirinya untuk menyelamatkannya. Dia adalah Tuhan dalam pengertian umum.
Masyaallah muslimin rahimakumullah. Namun sabab sakali fitrah jalmi diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala ngangken ayana Allah Subhanahu wa taala ngangken ayana pangeran anu maha kawasa. Anu katilu fitrah jalmi teh nyaeta cenderung balik teu aya hiji oge jalmi anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala cenderung berbuat jahat teu aya. Kabeh jalmi mah cenderung baik, hanya kondisi-kondisi lah yang menyebabkan seseorang jadi jahat. Kabuktina aya jalmi geus ngalangikeun kajahatan terus dia bertanya kepada dirinya, ke hati nuraninya. Dia sadar bahwa yang dia lakukan adalah kesalahan. Jika ayamu yang jahat teh menjadi jahat teh kusabab situasi sareng kondisi lamun ayeuna aya maling katangkep terus ditanya nah ari maneh dileutik cita-cita kaya jadi maling pasti ngajawabna moal. Lamun ayeuna aya preman gagal ngirup putako ngirup di terminal misalkan terus tanya kurang bapak hari putra bapak balik dijanjikan preman sarek bapak atau lagi muang mudah kamu mereka pasantren ke berarti dia cenderung balik. Ada yang rahimakumullah teras unsur agama Al-Quran Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun ngutus para rasul ngalungsurkeun kitab-kitab kanggo memperkuat fitrah anu aya dina diri jalmi janten selaras antara agama sareng fitrah manusia. Lungsurkeun we atanapi diutus para nabi sareng para rasul. Naon gunana diutus para nabi sareng para rasul supaya jalmi terang kumaha carana nyembah ka Allah Subhanahu wa taala anu leres anu benar. Diutus ku Allah Subhanahu wa taala para nabi para rasul supaya ngajadikeun contoh ka umat manusia kumaha ari berakhlak mulia, kumaha ari bergaul jeung sasami jalmi. Sakamari kan dibahas aya sifat-sifat wajib di Rasul di antaranya patonah kecerdasan Rasul bisa dipastikan mengungguli kecerdasan manusia yang ada di dunia. Selanjutnya ayat makarep ayat beli mainan hayang meuli mainan cek indung urang teh ulah apa mending meuli keneh kuangeun aku dah hayang meuli mainan ulah mending meuli kuangeun geuh urang teh maksa mah hayang meuli mainan cek indung teh juga kumaha karep kitu nya aya teh izinan tapi bahasana teh pan teraos urang teh jadi mikir teh kumaha karep illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kecuali jami-jami anu beriman tadi teh ngangkat Allah Subhanahu wa taala pangeran urang sadayana upami urang selaku umat Islam urang sadayana oge ngangkat yen Kangjeng Nabi Muhammad teh utusan Allah Subhanahu wa taala. Wa amilus solihati sareng jami-jami anu beramal soleh. Janten Bu sampurnakeun iman urang sadayana teh ku amal soleh. Sabab lamun iman unggul teu disampurnakeun ku amal soleh maka mungkin wae urang sadayana sateu acan dilebetkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka surga teh urang sadayana dilebetkeun kana neraka. Aya jami beriman
tapi tidak beramal soleh kalau ibadah jeung tangga teu hade seueur ngalaksanakeun kamaksiatan memang akhirna mah bakal dilebetkeun ka surga tapi wayahna dilebetkeun ka neraka heula sebagai proses pensucian tina dosa-dosa anu parantos dilakukeun kumaha naon ai amal soleh. Ai amal soleh teh amal anu selaras dan serasi. Terang selaras. Ai selaras teh sesuai cocok. Ai amal soleh teh anu selaras sareng serasi. Selarasna di mana? Amal soleh teh berarti setiap amalan urang sadayana anu bersesuaian sareng aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sareng serasi ai serasi mah harmonis cocok. Kalau orang diciptakan ku Allah Subhanahu wa ta'ala teh beda-beda. Tapi perbedaan anu dimiliki ku urang sadayana bakal nimbulkeun kahirupan anu serasi. Cik di dieu ustad sadayana teu di dieu pamegat sadayana teu di dieu kasep sadayana teu di dieu gelis sadayana teu tapi keragaman itu harus membentuk kehidupan anu harmonis. Aya nu janten ustad, aya nu janten ustad, sering bertanya ke ustad, anu janten ustad teu sombong ku kapinteranana, anu geulis teu sombong ku kageulisanana, manehna sadar disebut geulis teh sabab aya anu teu geulis. Seperti yang disebut kasep, sabab aya pahaji anu teu kasep. Jadi saling. Perbedaan itu harus membawa kebaikan. Itu beunghar sadayana, aya anu beunghar, aya anu miskin. Anu beunghar ngalaksanakeun kewajiban terhadap orang miskin. Anu miskin oge nya kitu bersabar ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi anu ilmu itu sombong ku ilmuna, anu bodoh itu bodoh kata toloyo tapi anu bodoh jantan jalmi anu bodoh anu alemu. Hanya rahimahumullah sakali ini kesimpulan dengan panosan dia hiji fitrah anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala kajalmi bersesuaian sareng ajaran agama. Dan moal aya hiji ajaran agama oge anu sesuai sareng fitrah jalmi. Anu kadua ma'asyiral muslimin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa ta'ala niwaran ka urang sadayana kanggo ngalaksanakeun kataatan ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala masihan fitrah ka urang sadayana. Allah Subhanahu wa ta'ala ngutus para nabi para rasul. Allah Subhanahu wa ta'ala ngalungsurkeun Al-Qur'an tujuanna supaya urang hirup bagja di dunia sareng di akhirat. Konsekuensi pikeun jalma anu kafir anu alim mengikuti kana Al-Qur'an, mengikuti kana petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anjeunna bakal dilebetkeun ka neraka. Jalmi anu beriman sareng beramal soleh bakal dipasihan pahala anu terus menerus di Allah Subhanahu wa ta'ala, diantawisna dilebetkeun ka surga. Sakali deui mudah-mudahan urang sadaya kalebet jalmi anu beriman sareng beramal soleh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakiran kapiyakeun akhirul kalam. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.